Parantos kempel sadayana pangitanya teu anu diantos deui mangga ieu acara urang dikawitan bae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukranillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Keresakna Bapak sareng Ibu sahibul hajat anu ku pribados tipi hormat, calon panganten Neng Deci anu dina dinten enjing bade diakadan, ibu-ibu, bapak-bapak, wargi-wargi hadirin sadaya anu sami ku pribados tipi hormat. Lakung ti payun mangga urang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala anu mana mantana parantos maparinan ka urang sadaya mang pirang-pirang kanikmatan, utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat sareng nikmat panjang yuswa, sehingga urang sadaya tiasa kampel ngariung dia tempat dina acara siramanana Neng Deci anu insyaallah bade didahupkeun dina dinten enjing. Rupi acara anu bade dikapayunkeun dina siang ieu anu kahiji nyaeta bibika, dina bibika ieu insyaallah bade diisi ku aosan hadarah, anu kadua aosan shalawat, anu katilu ngecageun aisan, anu kaopat ngaras, anu kalima sungkem, anu kagenap siraman, anu bade dilajengkeun kana tahallul, wudu bopongan sang terakhir penutup doa. Atuh sapada sanya kolang teu kana waktos mangga urang sami-sami we bika ieu acara ku sasarengan maoskeun basmalah bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ieu acara aya dina kalancaran teu awit dugi ka akhir, amin ya Allah ya rabbal alamin. Masih dina acara bibika mangga urang intunan heula ka sepuh-sepuh urang, wargi-wargi urang sadaya, khususna kulawargi di anu parantos ngantunkeun ku ngalangkungan aosan hadarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa ahli baitihi wa dhurriyyatihi syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir lana amin. Thumma ila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i was salihin was sahabati wat tabi'in wal ulama'il 'amilin wal musannifin al mukhlasin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa khususan ila sayyidina Syekh Qadir al-Jalal syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir lana amin. Thumma ila jami' ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa khususan ila ruhi Abdul Fakir Bapak Apani bin Adim. Thumma ila ruhi Abdul Fakir Ibu Eroh binti Kenop. Thumma ila ruhi Abdul Fakir Suhaib bin Sukar. Ghafara lahum dzunubahum syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir lana amin. Alhamdulillah aosan hadarah parantos sering saya mudah-mudahan kaosan hadarah ieu wargi-wargi urang kulawargi urang sadaya utamina kulawargi di anu parantos ngantunkeun sing ditampi iman Islamna dihapunten tina sada dosa sareng kalapatanana sareng mudah-mudahan sing ditempatkeun di tempat anu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanggo acara anu salajengna kanggo nambah kabarokahna ieu acara mangga urang sasarengan heula aoskeun aosan shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya
sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sadayana mangga. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Alhamdulillah menang sadaya perantos sami-sami maoskeun awasan sholawat, mudah-mudahan awasan sholawat anu perantos aos ku urang sadaya sing janten syafaat yaumul akhir sareng mudah-mudahan awasan sholawat yogi sing ngajantenkeun pangjajab doa kanggo calon panganten nyaeta Neng Deci sareng Cep Ramdan. Pamudah-mudahan aranjeuna dina ngabina rumah tanggina sing salawasna aya dina ridho sareng dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, dipaparin keturunan putra-putri anu saleh sareng salehah, oge dijantankeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin. Sateacan dilajengkeun kana acara adat salajengna mangga urang sami-sami heula ngadoa khusus kanggo aranjeuna doaan umumna kanggo urang sadaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajma'in amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata wal mu'afata daimata fi dinina wa dunyana wa ahlina wa amwalina wa wafiqna li syukri ala ni'amika wa qina ala ta'atika husna ibadatik wa adai faraidika wa tanfidi ahkamika wa nal mardatika wa tiqai sakhatik. Allahumma alif baina Ramdan Fauzi Nur Falah wa Deci Setia Mukti kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khadijatul kubra wa asli jamahuma fid dunya wal akhirah wa hablahuma min ladunka rahmah wa qurrata ayun waj'alhuma min ibadika nafi'an ala dinika wa limaslahil mu'minin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati ummil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Alhamdulillah doa rengse mangga urang dilajengkeun kana acara adat nyaeta ngecageun aisan peryogi kaunian ku sadayana ngecageun di dieu hartosna ngalepaskeun aisan hartosna tugas-tugas kewajiban anu janten ibu rama kanu janten putrina. Mangga sebagai simbol bade dilaksanakeun dina waktos ayeuna dihaturanan ka Neng ibu sareng bapak tiasa dipalih di heula panginten. Diturunkan sakedik musikna. Diturunkan sakedik musikna punten. Bismillahirrahmanirrahim. Neng Deci galis bager niti wanci nu mustari nincak mangsa anu sampurna. Banget ieu gelis dinten ieu bager kaping 2 Oktober 2024 kalayan disaksen bager ku sepuh hidup wargi hidup sadaya gelis ayeuna bangsana bager mamah sareng bapak bade ngecageun aisan ka hidup. Ayeuna mangsana gelis aranjeuna bade ngalepaskeun bade nuntaskeun kewajiban anu jadi indung bapak kanu janten putrina tegasna ka hidup.
karaos gelis asa kamari ieu bager mamah tengah kandung hidup, asa kamari ieu gelis mamah ngalahirkeun hidup, oge asa kamari ieu bager hidup tadi adanan ku bapa bager, asa kamari ieu hidup di aais di ayun ambing ku mamah sareng ku bapa, pinuh ku rasa kadede, pinuh ku rasa kanyaah gelis. Hidup bungsu mamah sareng bapa anu sakitu dipika dedeh dipikanya anak ku aranjeuna gelis teu kartos pager ayeuna hidup tos tumbuh jantan putri anu sakieu gelisna pinter cerdas terus salehah. Mama sareng bapa kacida bungahna kacida bagja ndak ngagaduhan hidup gelis oge bagja bangga hidup sebagai putri aranjeuna bagja bager ayeuna hidup masih keneh tiasa ngaraoskeun aisan anu jadi indung gelis tapi panginten bager aisan anu ayeuna mah mangrupakeun aisan anu terakhir kanggo hidup bager kumargi hidup tos cunduk kana waktu tos ninggang kana mangsa. Alhamdulillah hidup ayeuna tos papendak sareng jodona gelis dina dinten enjing hidup bade ditikahkeun ku aranjeuna kahiji jajaka pilihan hati hidup anaking bager di payunan hidup gelis ayeuna ngadeg ramah hidup montang ka anjeunna oge anjeunna nyandak lilin gelis ya teh nandakeun bager dan anjeunna teh sebagai seorang pemimpin sebagai seorang imam panutan dina keluarga gelis anu mimpin istri sareng putra putri na termasuk hidup oge nungtun keluarga na ka jalan anu sae bager. Alhamdulillah bangga bager hidup ngagaduhan rama sapertos anjeunna bangga hidup sebagai putri na gelis mudah-mudahan bager cara oge hidup engkising tiasa sapertos anjeunna gelis anu tiasa melindungi anu tiasa ngajagi keluarga ngajagi istri sareng putra putri nah oge tiasa nungtun keluarga anak ka jalan anu sae hidup sebagai istri nak kayak gelis sing taat sing patuh sakumaha taat patuh nah hidup kanu janten ibu ramah hidup kumargi bager enjing mah sorga hidup selesai di mamah deui pinter sorga hidup dina dinten enjing aya di cara oge hidup mangga bismillahirrahmanirrahim ecag aisan dikawitan. Bismillahirrahmanirrahim anaking bager ieu mama sareng apa ngecakeun aisan ka hidup anaking gelis bager 18 tahun kapengker bager mamah sareng apa parantos ngalaksanakeun kewajiban aranjeuna ka hidup nyaeta masihan nami anu sae kanggo hidup bager anu jenenganana Deci Setia Mukti bager ieu teh nami anu kalintang saena bager ieu nami gelis anu setiap saat diaraoskeun ku aranjeuna bager dina setiap doa aranjeuna dina setiap sujud aranjeuna tangtos doa nu sae ti aranjeuna kanggo hidup sakali deui bager mamah sareng apa bade ngalaksanakeun sekaligus nuntaskeun kewajiban aranjeuna ka hidup nyaeta nikahkeun hidup dina dinten enjing bager kahiji jajaka pilihan hati hidup anu jenenganana Ramdan Fauzi Nurfalah. Leres bapak ibu tos siap neng tebih ti ibu siap kapayun neng dicana ku cara oge ridho ibu bapak ridho alhamdulillah bager insyaallah mamah apa parantos ridho parantos ikhlas kanggo ngalepaskeun hidup kanggo ditikahkeun ka anjeunna pintar mudah-mudahan gelis cara ge hidup engke sing tiasa neraskeun ka dedeh kanyaah
anu janten ibu ramah hidup ku kadeudeung sareng kanya anu langkung ka hidup bager anu sakumaha kasebat tadi pinter ieu apa nyandak kelilin geulis dina gelas eta aya beas ieu teh nandakeun bager tugas-tugas kewajiban anu salami ieu diemban ku anjeunna bager lilin nandakeun anjeunna geulis anu salami ieu ngatik ngadidik hidup ngatik ngadidik putra putrina oge nungtun keluargana ka jalan anu sae beas nandakeun anjeunna bager anu salami ieu berjuang milarian rizki milarian nafkah kanggo nganafakahan hidup nganafakahan putra putrina oge anu sanes oge nganafakahan keluarga. Alhamdulillah gelis ayeuna hidup tiasa aya di titik ieu bagus karena anjeunna gelis tugas-tugas anjeunna pinter ka hidup bakal tuntas bager dina dinten enjing ku anjeunna bakal dipasrahkeun sautuhna sagemblengna ka caroge hidup. Mudah-mudahan caroge hidup engke sing tiasa janten imam sing tiasa janten panutan dina keluarga anu sakumaha dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sebagai simbol tuntasna kewajiban ibu sareng bapak ka neng mangga tiasa ditiup kuduaan lilina mangga bismillahirrahmanirrahim mangga bapak ibu ditiup lilina bager tuntas kewajiban aranjeunna ka hidup dina dinten enjing pinter mangga sakali deui punten dicepeng bapak sinjangna payuna mangga sakali deui mangga ucapkeun bismillahirrahmanirrahim terus di udara aisanana ku ibu sareng ke bapak bager anake ieu mamah sareng apa ngecageun aisan tuntaskeun kewajiban mamah ka hidup anake dirangkul dipeluk mamahna heula sayang peluk mamahna heula brul gelis anake bager hidup geramian geura apa kabagjaan ku hidup anake insyaallah doa mamah salawasna nyarengan ka hidup kanggo kabagjaan rumah tangga hidup kabagjaan lahir sareng batin dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Gelis hiji deui apa ana dirangkul bager beral gelis sami bager ku bapa didoakeun pisan gelis mudah-mudahan hidup sing panjang umur sing ageng milik ageng derajat kadeudeuh kanyaah bapa ka hidup teu aya wates wangeunna teu aya kendapna salawasna bager doa anu sae ti bapa nyarengan setiap lengkah hidup menuju rumah tangga anu pinuh ku kabagjaan anu pinuh ku kabarokahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap bager gelis bager ayeuna hidup terus diecageun aisan bager ku mamah sareng ku apa gelis insyaallah tos cekap bager ilmu pangarti anu parantos diparasihkeun ku aranjeunna ka hidup mangga gelis geura amalkeun ku hidup dina kahirupan hidup sadinten bager oge gelis urang terang sadaya jodoh pati bagja cilah katos ditangtoskeun ku Gusti Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala termasuk jodoh hidup bager alhamdulillah gelis ayeuna tos dugi kana waktosna mangga bager ayeuna mah hidup geura diajar mandiri bismillahirrahmanirrahim hidup ayeuna mah geura diajar lempang ku sorangan gelis tos waktosna bager ayeuna hidup diajar mulang tarima kanu janten sepuh sok sanaos aranjeunna teu hoyong geus dipasihan kanu janten putra putrina aranjeunna tos kacida bungahna kacida bagja upami ningal putra putrina aya dina kabagjaan lahir sareng batin kanggo anu salajengna bager ayeuna hidup bade ngaras pinter peryogi kauning bager ari ngaras teh asal kecap tina ngaji rasa bager nya hartosna gelis hidup sing bisa ngarasakeun gelis susahna anu jadi indung dina ngakandung hidup dina ngalahirkeun hidup dina ngaagengkeun hidup tugikeun
dugikeun ka waktos ayeuna hidup bisa ngarasa gelis nyerina perihna susahna anu jadi bapa anjeunna berjuang satekah polah milarian rizki milarian nafkah kanggo nganafakahan putra putrina kanggo nganafakahan keluarga kanggo oge kanggo nedunan sagala kahoyong hidup bager dugikeun ka waktos ayeuna bager mangga geura mayun ka mamah sareng ka apa gelis bager tiasa dicepengan panangan mamah sareng apa na pinter gelis di payunan hidup bager ayeuna linggih dua jalmi anu mulia bager dua jalmi anu parantos berjasa ka hidup anu sakitu ageng anu sakitu luar biasa na pinter ibu hidup utamina gelis anu parantos ngakandung hidup salapan sasih lamina bager hidup dilahirkeun ka ieu dunya pinuh ku pangorbanan anjeunna rela naruh ke nyawana geus demi putri tercinta nyaeta neng lahir ka ieu dunya anjeunna rela ngorbankeun tanagina ngorbankeun waktos istirahatna ngorbankeun sagala rupina kanggo hidup sebagai putrina bager sagedengeun ibu hidup oge aya ramah hidup anu teu welah meka dedeh meka nyaah ka hidup siang sinar wengi dikawit hidup dikandung dugikeun ka hidup dilahirkeun ka ieu dunya dugikeun ka waktos ayeuna anjeunna gelis anu salami ieu berjuang kanggo putra putrina aya paribasa gelis dugu hulu pat nyawa teu ngingetkeun ka capek teu ngingetkeun ka isin supaya naon bager supaya putra putrina bisa hirup waluiha siga batur gelis supaya putra putrina bisa nuntut ilmu bisa sakola siga batur oge supaya kahoyong putra putrina tiasa katedunan ku anjeunna bager anjeunna mangrupikeun pahlawan kanggo hidup anu wajib ku hidup dimulyakeun geus oge bager teu karaos 18 tahun geus hidup sasarengan sareng aranjeunna bager berarti gelis 18 tahun oge hidup nyesahkeun ngarerepot ka aranjeunna mangga bager geura emut-emut ku hidup jasa-jasa perjuangan pengorbanan aranjeunna ka hidup anu sakitu agengna anu sakitu luar biasa anu hidup moal tiasa ngagentos teu mulangkeunana kunaon bae oge emut-emut ku hidup bager kalepatan hidup ka aranjeunna bager anu kadang-kadang gelis aranjeunna ngecelakeun cipanon bager karena kalepatan hidup ayeuna waktosna bager hidup keur nyuhunkeun dihapunten ka aranjeunna oge emutan ku hidup gelis nah adugi ka ayeuna hidup tos tiasa mulang tarima ka aranjeunna bager doakeun ku hidup gelis mudah-mudahan aranjeunna simpaparin kakiatan kasehatan oge panjang yuswa supados kapayun hidup tiasa ngabagjakeun oge ngamulyakeun aranjeunna oge alhamdulillah ayeuna hidup tos dugi kana jodohna bager mamah sareng bapak kacida bungahna kacida bagjana tapi dibalik eta gelis aranjeunna ngaraos sedih bager kumargi sakedap deui hidup bakal tebih ti aranjeunna demi nunaikeun tugas kewajiban neng sebagai seorang istri kana janten caroge mangga geura boktoskeun ku hidup bager geura wasuh dampal sampean aranjeunna mundut piduana mudah-mudahan kadedeh kanyaah sareng karidhoan aranjeunna anu bakal ngiatkeun karidhoan ilahi dampal sampean omah sareng bapak rumaos neng teh kabungkul mung masihan wae gegeuleuh ka mama nyesahkeun wae ka bapak sareng hapunten mah pak abdi teh acan tiasa mulangkeun ka asih mulangkeun ka nyaah ka mama
Bapak. Mudah-mudahan Allah ngabales karena sadaya pengorbanan mama sareng Bapak ku kasayan anu langkung-langkung. Sareng mudah-mudahan mama sareng Bapak sing sehat panjang yuswa supados mama sareng Bapak tiasa terus ngadoakeun kanggo kabagjaan rumah tangga abdi kalayan anu sakinah mawadah warahmah amin ya robbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Geus insyaallah bager doa-doa hidup dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Pinter tiasa mangkersa kedik sayang kapan dia bager. Terus mangga tiasa dikawitan ka mama heula pinter. Bager tiasa dicanak sampean mamahna sayang lebatkeun duanana bager diwasuh ku hidup sing ikhlas. Sing ikhlas nyuhunkeun karidwanana ti anjeunna pinter mangga diwasuh. Mangga ku mamah dicepengan sirah nengna sambil didoakeun sirahna punten. Mangga bager diwasuh. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doana oge ti hidap bager aoskeunna setiap doa hidap kanggo aranjeunna pinter. Allahumma ighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap geus. Salajengna geus tiasa disengitan sampean mamahna sayang. Sengitan ieu simbol hidup di mana wae aya na hidup sing tiasa nyandak nama baik anu janten sepuh, sing tiasa ngangkat harkat derajat anu janten sepuh. Usapan kedua tangan neng sakumaha kapungkur anjeunna teu weleh ngusapan hidup bager. Mangga ayeuna waktosna geura sumucu dina sampean mamah sayang. Disun sampean mamahna nyuhunkeun dihapunten ka anjeunna. Bager anak king aljannatu tahta minak damil ummahat ari sawarga teh geus aya dina dampal sampean anu janten ibu bager ibu bendu Allah oge bendu tapi upami ibu ridho insyaallah bager Allah oge ridho. Ayeuna waktosna bager hidup kana nyuhunkeun dihapunten ka anjeunna bager bede salami ieu hidup seur kalepatan ka anjeunna bager anu karaos anu teu karaos oge pamugi ibu sing ridho sing ikhlas ngahapunten tuang putra. Oge mangga pasikeun doa nu saena kanggo aranjeunna mudah-mudahan aranjeunna sing tiasa ngayuh rumah tanggi kalian rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah kalayan aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap bager mangga ngalih ka Bapak pinter. Salajengna bager dicanak sampean bapakna geus duanana lebatkeun diwasuh ku hidup sing ikhlas oge nyuhunkeun karidwanana ti anjeunna Bapak cepengan sirah nengna ku Bapak sambil didoakeun. Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khair. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Gelis kecelak demi kecelak kokotor nemurak tina dampal sampeyan ibu ramah hidup. Mudah-mudahan geus tiasa ngalunturkeun dosa-dosa hidup ka aranjeunna bager amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap geus. Salajengna geus mangga tiasa disengetan deui sampeyan bapakna geus ieu simbol ieu sampeyan anjeunna bager anu insyaallah bakal janten saksi di akhirat engke pinter. Sampeyan anjeunna dianggo ibadah kalayan ikhlas dina melari rezeki melari nafkah kanggo nganafkahan putra-putrina termasuk hidup. Mudah-mudahan perjuangan pengorbanan anjeunna sing digentos ku surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sapertos tadi bager mangga sumuju dina sampeyan anjeunna geus nyuhunkeun dihapunten ka anjeunna geus bilih salami ieu hidup seur kalepatan ka anjeunna anu karaos anu teu karaos anu kadang-kadang bager anjeunna raheut manahna pinter ku ucapan hidup ku sikap hidup. Ayeuna waktosna hidup keur nyuhunkeun dihapunten ka anjeunna.
Abdi tehilap suhunkeun doana bager mudah-mudahan hidup dina abdi rumah tanggina sing salawasna dina kaberkahan dina kabagjaan geus. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap bager salajengna bager ayeuna bade dikedalkeun deui ku hidup ka aranjeunna pinter mangga ayeuna waktosna geus. Di payunan mama sareng bapak hapunten sadaya kalepatan. Salami 19 tahun mama sareng bapak ngagengkeun neng ngadidik neng mika dede sareng mikanya aneng ku jembaran manah. Mama sareng bapak teu pernah ngeluh sakedik oge. Tetapi pisan ku neng kadede kanyaah mama sareng bapak anu sakitu ageungna kanggo diri neng. Moal pernah sanggup ngabales tur ngagentos sadaya nama Pak. Sareng hapunten neng teu acan tiasa mulang tarima kana janten sepuh, teu acan tiasa masihan cai mata kabungah ka mama sareng ka mama. Mudah-mudahan materi tanagi karinget sareng cipanon anu parantos dikaluarkeun ku mama sareng bapak kanggo diri neng sing digentos ku surgana Allah Subhanahu wa taala. Pak, salajengna neng bade nadawi di ti mama sareng ti bapa dina dinten enjing neng bade ditikah ku aram dan doakeun mudah-mudahan neng biasa janten ieu anu soleha kanggo caroge neng. Janten ibu anu bijak kanggo putra-putri neng kepayun sareng mudah-mudahan rumah tangga neng salawasna aya dina panatayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Neng nyaah ka mama ka bapa sareng ka kulawargi sadaya. Dedeh teuing anaking bager kanyaah mamah kanyaah apa sok sanajan ku hidup tadi penta gelis mamah sareng apa geus leuwih ti heula ngahampura ka hidup jeung didoakeun pisan bager ku mamah sareng ku apa gelis mudah-mudahan hidup dina ngabina rumah tangga sing pinanggih jeung kabagjaan lahir sareng batin sing digampangkeun rezekina dijauhkeun tina sagala balaina sing manfaat maslahat dina kahirupanana bager. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga dirangkul dipeluk mamah sareng apana geus dipeluk duana geus bager ayeuna waktosna geus hidup ngahaturkeun nuhun ka aranjeunna pinter mama hatur nuhun mamah parantos ngalahirkeun neng ngagengkeun neng apa hatur nuhun salami ieu apa parantos ngatik ngadidik neng ngagengkeun neng tur nganafakahan neng dugikeun ka neng tiasa sapertos ayeuna neng bangga janten putri mamah neng bangga janten putri apa didoakeun ku neng mudah-mudahan mamah apa sing sarehat panjang yuswa supados kapayun neng tiasa ngabagjakeun ngamuliakeun mamah sareng apa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya cekap mangga neng disun ke neng mamah nakun neng. Pak kawis kadedeh kanyaah ti bapak neng desun heula keneng ya mangga nengna ku bapak desun kenengna Pak kenengna ya cekap mangga tetehna tiasa majak tetehna sabari hiji rakana sabari mung hiji teteh tiasa majak kapayun mangga tetehna tiasa majak kapayun neng geulis palih dia bager neng geulis palih dia.
kasadayana. Hapunten. Neng mun ngarebepot wae ka teteh duaan. Hatur nuhun. Tos janten raka-raka anu sae ka Neng. Anu salami ieu melindungi Neng, ngajagi Neng. Hatur nuhun katampi pisan ku Neng. Kadeudeung ka nyaah teteh. Mudah-mudahan kasayaan teteh duaan sing digentos ku Allah, ku kasayaan anu langkung-langkung. Teh ingin sareng teh rela enjing Neng bade nikah. Doakeun ku teteh duaan, mudah-mudahan Neng tiasa ngabina rumah tanggi anu sakinah mawadah warahmah. Neng nyaah ka teteh duaan. Alhamdulillah ibu bapak ngageduhan putri-putri anu salehah, insyaallah catat putri-putri kebanggaan ibu sareng bapak anu tiasa ngangkat harkat derajat ibu sareng bapak. Bager geulis sing rutut raut sauyunan, bagernya kanggo salalawasna saling support saling doakeun, bagernya tangtos doa-doa anu sae kanggo hidup sadayana bager. Ya cekap salajengna mangga ibu-ibu sadayana tiasa ngaradak bae neng geulis tiasa ditepangan heula wargi-wargi hidup sadaya bager, sepuh-sepuh hidup wargi-wargi hidup nyuhunkeun doa nanti sadayana geulis. Nyaketan bae nyaketan ngaradak mangga. Sok neng geulis salim heula bager nyuhunkeun doa nanti sadayana. Mangga ibu bapak pasihkeun doa-doa anu saena kanggo calon panganten Neng Deci, pamudah-mudahan aranjeun sing tiasa ngawih rumah tanggi kalian rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah kalayan aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap bager hidup ngahaturkeun nuhun oge ka sadayana pintar. Hatur nuhun dukunganana supportna baik materi atau pitanagina doa anu khususna kanggo kalancaran acara hidup dugikeun ka waktosna dina dinten enjing. Mudah-mudahan kasayan sadayana sing digentos ku Allah ku kasayan anu langkung-langkung. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
cekap mangga dihaturan ka ibu sareng bapak tiasa dipalih dia nenggelis dipalih dia we bager wios mohan dipalih tengah sayang punten di pasihan jalan kapalih dituna nenggelis di tengah payun kapalih ditu pintar mangga ya nenggelis mangga bager ayeuna hidup pada dicana kapang ibakan ke mamah sareng ku apa pintar ya tawis kadedeh kanya di aranjeuna gelisnya mangga bismillahirrahmanirrahim mangga ibu bapak biasa dicana nengna mangga cekap panginten mangga teras baik ya mangga tiasa dikawitan ku ibu heula nenggelis tanganna diaminkeun di tengah-tengah bager upami aya cai anu ngucur mangga usapkeun kana wajah dikawitan ku ibu sambil dicepengan mangga bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad bager tampi ku hidup gelis ieu kucuran cai kadede cai kanya sareng cai dua hati mamah bagernya mangga 3 kali ibu atas 3 kali ibu nenggelis salim deui ka mama sayang mangga iya hatur nuhun mama katampi pisan ku neng kucuran cai kadede cai kanya sareng cai doana dilajeng ku bapak mangga pak mangga bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mangga 3 kali pak mangga tiris neng tuh kan cekap neng gelis salim deui bager iya salajengna mangga tetehna panginten wargi-wargina tiasa ngaibakan mangga hapunten ayeuna mah ngaibakanana salirana bae nya cekap salirana bae cekap sakali bae mohon hawatos caina cai tis nengna tos mulai tiris enjingan bade dangdos bilih rietnya cekap salirana bae sakali bae wios ayeuna mah teu tina sirahna oge mohon iya mangga estafet bae salirana bae hapunten nya sakali bae sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika asyaraqal badru فاختفت منه البدور أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور salajengna bila ini bade ngaibakan deh tanah pecekap milih atos wae cenah hawatosnya neng atos tiris hiji deui mangga ente cekap wae mangga aduh Ya Nabi salam
Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Neng gelis rambut tiasa dikeluarkan sakedek ti payun bae bakar punten ibu dicepeng cer ieu na pisin bapak mangga candak guntingna tiasa digunting rambutna mangga ku bapak nya tahalul bapak mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Katinggal kamera sakedap heula teu wa ka atas. Masih iya cekap atas salajengna bager tiasa ngadeg sayang mah diabdasan ku mamah sareng ku bapak punten ceretna aya di palihanda punten ibu di palih dia ngarendeng sareng bapak mangga mayun ka neng dicepeng ceretna kuduaan punten mangga neng geus abdas ditinggal abdasna ku ibu sareng ku bapak mangga bilih aya nu kirang lereskeun ayeuna mangga. Ieu mangurbikeun amanah bagernya dina rumah tanggi hidup ka hade ulah wantun-wantun ngantunkeun salat anu 5 waktos kumargi sagala rupi amal sae urang amal ibadah urang teh aya hartosna upami salat anu 5 waktosna dikantun insyaallah neng bakal jalmi-jalmi anu taat sareng patuh ka Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya cekap kumaha bapak atau saya neng abdasna pak. Alhamdulillah mangga neng geus salik deui bager geus dipalih handap deui pak mangga ibu punten dipalih ditu deui ibu na bade dipoto heula bapak mangga disarengan nengna caketan nengna mangga diayang ku ibu sareng ku bapak nengna mangga ninggal kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Caketkeun kana damis eneng mohon tah kitu nya saya katingalna enggak cekap mohon salajengna nyawer sawerna punten mangga aya sok pilih kanu kamera cenah neng gadis ngadag bager punten kira disyukuri pinternya sok neng heula anu nyawer bismillahirrahmanirrahim 1 2 3 awurkeun nah ayeuna bapak sareng ibu anu nyawer bismillahirrahmanirrahim mangga Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli mung sakieu ibu alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Bapak atas wae nyawerna moal nambihan masih ngarantosan oh balik bilih daripada nambihan anu biruna cenanya anu bereumna ke enjing ibunya sarumping deui disakseran acara akad nikah nah insyaallah sabaranana langkung seueur langkung mawur salajengna aya hiji deui anu bade disawerkeun aya sinjang saurnanya mangga neng geus candak bager sinjangna ibu tiasa disimpen heula ieu na Bu mangga sok dilebatkeun heula sayang di basihan heula sok basihan heula kahadenya ieu sinjang weutuh ibunya sok saha anu kenging cenah lamun jomblo mah cenahnya bakal tereh kenging jodoh cenahnya ai anu tos kenging engke teh kenging baka mayun ka ditu sayang sakedap heula bapak mangga ngiringan saketan nengna ngiringan nyepeng ibu sami ngiringan nyepeng mangga engke dina hitungan ka 3 tiasa dialungkeun ka pengkar kamera siap kirang pengkar sakedik punten kirang pengkar sakedik mangkar sakedik tah kitu nya sakedap heula dina hitungan ka 3 bismillahirrahmanirrahim 1 2 3 sok duka tah kumaha carana eta ku opatan tah eta kumaha cenah sok hompimpah wae aya tiluan mah meureunna nya
ohon sasaweos acara anu terakhirna bapak kacandak nengna di ais ku bapak terakhir soalna ayeuna nya anjing mah moal ku bapak deui neng gelis mangga bapak kacandak henteu pak di bopong di ais tah kitu alhamdulillah apa nama saya keneh anom sakedap heula teh keng wakade candak bapak dengan heula ka kamera iya gaya bebas neng gelis gaya bebas sayang alhamdulillah doakeun mudah-mudahan sing sarehat panjang yuswa aduh eta si kameranya meni ampun alhamdulillah acara siraman parantos rengse mangga urang sami-sami tutup ya acara ku sasarengan maoskeun hamdalah alhamdulillahirabbil alamin mudah-mudahan kucuran cai kadede cai kanya sareng cai doa anu parantos dikucurkeun kana sarirana neng deci sing tiasa kebersihan lahir sareng batin anjeunna sareng mudah-mudahan aranjeunna dina ngabina rumah tanggina sing salalawasna dina kaberkahan dina kabagjaan dipaparin keturunan putra-putri anu saleh sareng salehah dijantankeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin beribadah tiasa nami pemandu acara di Restu Make Up Wedding nyuhunkeun punten beli sedekah kirangan sareng kalepatanana billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.